فبي دنيا يا وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي فبي دنيا ليها وانا دهار تماي صوب وان كمان هالمون اينا اتماين دلتون ادانا ادان سنتاكا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر udah si Maik kan goblok si Maik udah jadi gokil ke di warung jadi udah apa lawan tempat-tempatnya leres gitu hidup dengan seni akan munah indah alhamdulillah mudah-mudahan bapak ibu hadirin sing kasurupan ngekeun heula kasurupan ku rahmat Allah amin. Daripada ngomongkeun batu, ngomongkeun tatang, ngomongkeun mito. Leres? Mending selawatan. Leres? Yuk selawatan deh siap. Siap selawatan deh siap. Shallallahu salamullah. Hey, itu siap. Hey. Nuka duana. Hey, hey. Siap? Siap. Wah, kamu salah harus. Sallallahu salamullah hey ala toha rasulillah hey hey sallallahu salamullah hey ala toha rasulillah hey hey tawassal nabi bismillah hey. Oh my darling I love you oh my darling I love you sini disebut abu si belang lainkan ini alam yunak kakajang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah pangluhung kalbu kajembaran mana puji aku jadi pangnyasati urang sanggakeun ka Allah Rabbul Ijati anu parantos nyiptakeun langit sarang bumi anu parantos nyiptakeun pamaget sarang is pemuda sarang pemut seperti jal cedew cetat cenya ayah di dia puja anu jati pamia seraga urang sanggakeun ka Allah azza wa jalla anu parantos nyiptakeun alam dunia jeung isi-isi seperti kaula anu kasepna kabina-bina seperti Arjuna anu aya dina film Mahabharata eceuk anu sok dileukeutkeun ku para janda anu umurna 22 aya janda aya dina aya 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 nu paling mana anu mau kerudung naon janda mana Pak Kades kajalo damukeun lamun aya di dieu janda kusimpul ditulungan tapi salah usiana anu 20 ka handap ditulungan ngan lamun aya janda usia 40 ka luhur kok kajalo we mangga eta nya alhamdulillah syukur anu jadi panghias oge syukur urang sanggan ka Allah anu maha ngatur anu maha pitutur oge anu maha gopur sanajan ka umat ka anu masih kukur asalkeun syarat tobat ka anu akur minimal anu kamas mugi yang urang sadaya nu hadir di sini tebikeun siksa di jero kukur mudah-mudahan saroge ibu sigi tebikeun dina sifat eyang sukur masih keneh resep kana buy amin ya robbal amin. Hadratul Mukarramin wal Muhtaramin wa bil khususil khusus al Mukarram pengatur waktu penata acara garis miring MC garis dengdek master of ceremony garis bingkeng anu dina sampingna dijeung anu dina jero sampingna aya kong kolor anu dina kolona aya pes kabogaan dua tel seperti panah keur ngareng sampurna akan
sawios? Iya. Sawios di kieu sawios? Iya. Tino? Iya. Sugan we, murek molor kita jadi deuyah ya. Leres kitu. Amin ya robbal. Amin. Eke ece akan. Ceuk tamukeun. Hawana ngaji mah wokah. Leres kitu. Hawana ngaji mah berat ece nya. Secara dipake nonton tip. Tip. Mun adina meletek jadi molot. Leres. Secara ayeuna ngagadon panyakit tunuh di bawah ngaji mah ngapleh. Nya, nu tadina ayeuna molotot jadi melet. Ngaji mah ubah. Naon sababna ngaji mah sawoga? Sabab ngaji kalebetkeun kana ibadah. Kangaran ngaran ibadah eujeung akan telepas dina ujian eujeung gangguan syekh. Leres? Berat. Ngaji mah. Sagala berat da kulantaran ibad. Berat teh. Ngaji berat batua kadua. Ngaji berat. Berjamaah berat. Mingonan berat. Zakat berat. Puasa berat. Numpakan berat. Waduh, numpakan berat. Bahaya mah eta mah. Leres kitu. Sagala berat teceuk. Da kulantaran ngaji mah kalebetkeun kana ibadah. Ibadah kangen ibadah pasti terlepas dina gangguan setan. Mudah-mudahan teceuk akan menghadiri dieu sadayana dosa diampura ku Allah. Amin. Dekakantun aparatur pemerintah minal a'la wilayah ila adna wilayah wa bil khususil khusus Bapak RT ayah. Ayah. Bapak RW. Ayah. Bapak Jarwo. Ayah. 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 Hebat Bapak Jarwo, alhamdulillah. Mudah-mudahan orang doakan Bapak Jarwo sing panjang umur. Amin. Sing tambah-tambah berkah rezekina. Amin. Tambah berkah ilmuna. Amin. Sing ditambahkeun is. Aya, Pak Jaro aya. Setuju Pak Jaro? Istiqomahna urang doakeun sing bageur sing nyaahkeun ka rakyatna. Setuju? Setuju. Lobana ayeuna mah pertama wong cilik, kos anu wong cilik kemah jadi wong licik. Balas kitu. Mudah-mudahan Pak Jaro masih nyaahkeun ka rakyat masih amanah. Amin. Ya Robbal. Amin. Dekakantun setap jajaran panitia PHBI peringatan Maulid Nabi kesepuh nu anomna mugia sadayana luar biasa pengorbananna didoakeun yuk mudah-mudahan barengan si panjang umur. Amin. Sadayana ibadah nu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal amin. Dengarkan para pemuda, para pemudi, pemuda harapan bangsa, pemudi harapan Pertiwi. Aya pemuda di dieu aya. Mana pemuda? Nu paling mana calingna pemuda? Hidup pemuda. Hidup pemuda. Hidup.